Aya jelma anu silanglang kokojaya keker pekat dina walungan naon jeung walungan keting bari di kumaha cara bari di bare doga jerit jerit kerbek kerbek kilit kerbek dawuhan junjungan jabra ieu jelma naon teteh eta teh anak jelma anu tukang ngadahar barang riba. A'udzu billahi min dzalik. Di dia disebutkan riba teh ngeclok di leuwihan teh ngeclok disebut di dia ngeclok ukul heh nu riba teh ngeclok ukul ngeclok nu di leuwihan gitu padahal lain eta ukul riba teh riba teh aya 101 macam. Ngan salah satu nano disebutkan riba teh ngeclok di leuwihan. Oke, okay, dimaksud ngeclok di dia lain ngeclok anu jadi riba anu jadi dosa gede nama ngeclokkeun gitu. Sekali deui jadi nu dimaksud dosa gede nu dimaksud riba adalah ngeclokkeun make di leuwihan. Ari nu ngeclok nama alias anu ngiyumna mun teh mah ngaleuwihan belum tentu riba belum tentu ya jadi riba anu yakin mah adalah ngeclokkeun alias ngiyumkeun kudu make naon kudu make leuwih nya sok disebut we eta teh rentenir teh disebutna teh nah diterangkan dina katerangan salah satuna ya ancaman dosa riba hiji dijauhkeun tina rahmat Allah seperti iblis kan iblis dijauhkeun tina rahmat Allah artinya menang kutukan Allah menang kutukan Allah kan artinya kutukan nyata dijauhkeun tina naon tina rahmat Allah Ta'ala dilaknat sehingga junjungan kadauhkeun la'ana Allahu akilar riba wa mukilahu wa mukilahu ya wahi latahu wa katibahu dina sawah riwayat riwayat la'anallahu akilar riba wa muwakilahu wa katibahu wahi latahu dina riwayat saja wa syahidah la'ana parantos mutuk ala'na ngejauhkeun tina rahmat Allah Gusti Allah akilar riba kajelma nu sok ngadahar barang riba apakah nu ngadahar wukul anu dikutuk dilaknat ku Gusti Allah lain oke wa mukilahu jeung jelema anu merekna teh eta ngijukeun duit 1 juta heuh teu naon asal dibayar 1,5 juta ate kata tah nu merekna eta nu leuwihna oge sarua pada menang kutukan Allah dina sawara riwayat bahwa wa muwakilahu artinya lain ukur pelaku riba langsung nginyumkan langsung ya nunga nunga wakil kenana
ngawakilkeun teu kukuring peke kumane kitu. Ngawakilkeun ge sarua ieu aing ngaran tindak kejahatan pakriminal tanyakeun ka polisi. Aya polisi. Kawana teu hadir teu hadirnya. Ya bapak polisi teu hadir ya. Ya sana masuk hadir. Sibuk mungkin ya. Ya. Ya tanyakeun ka polisi. Polisi mah ya sakur anu terkait teh jeung kejahatan eta tina mimiti pelaku otakna saksina penadahna coba sarua ya kitu deui Allah Subhanahu wa taala untuk anu pelaku riba nu ngadahan barang riba nu ngawakilkeunana anu mere nadei wasyahidahu saksina sekretaris pun wahila tahu jeung anu tukang ngekol ngekol ya walai priba ieu mah bunga lain kretek ieu mah jasa deui kata. Itu adalah aranan naon ngekol ngekol helah disebutkan sehingga diterangkan dina keterangan ya dosa na riba, dosa na riba tino 101 macam teh lain serupa lain 101 macam teh dosa na riba nu paling rendah jeung nu paling enteng adalah sarua jeung hiji anak ngajinahan hidup. Na'udzubillah min dzalik. Dosa riba nu paling tamah. Nu paling enteng adalah seperti seorang anak ngajinahan ibunya. Lah siapa? Cakuman dicatat. Dina riwayat lain junjungan ada ukur bahwa dosa riba adalah lebih berat daripada 60 kali zina. Tadi urang apa? Zina dosa jika gitu. Nah, pelaku riba itu adalah sampai ke 60 tingkel dalam jina. Alhamdulillah min dzalik. Mata hati-hati. Oke, salah satu nu jadi penyebab mati suul khatimah, mati teu kabawa iman, mati konyol adalah nyaeta pelaku riba. Salah satu nang jadi siapa mati suul khatimah. Na'udzubillah min dzalik. Tinggal ayeuna urang teh perlu pengertian nu disebut riba teh naon jeung kumaha teh kitu. Ya. Sabab di mana urang ayeuna teu bisa ngabedakeun cara urang ayeuna teu bisa ngabedakeun antara belum jeung lalai. Sama riba jeung jual beli teh hampir serupa tapi tak sama. Riba contoh encelokeun duit nu diarah leuwihna. Ari jual beli euy, meuli 1 juta dijual 1.5 juta nu diarah padahal deui leuwihna. Kan itu hampir serupa. Ya. Kumatak patus jelma anu teu nyaho kitu. Kafir-kafir dina Al-Qur'an Karim Allah Ta'ala ngadawukeun ya. Cek urang-urang kafir innamal bai'u mithlu riba. Innamal bai'u ari jual beli luar bedana seperti naon? Seperti riba diarah makana leuwihna. Diarah leuwih nah Allah Ta'ala langsung dibantah beda euy serupa tapi tak sama wa ahallallahu bai'a wa harrama riba
ari jual beli mah leuwihna teh euy halal, ari riba mah leuwihna teh haram. Nyaeta seperti orang jeung naon teh jeung belut, ya meskipun sarua leorna di sawah, meskipun ayeuna sarua padat di cai di sawah, tapi ingat ari lumala ari orai mah haram. Tah jelema anu nyebutkeun eueuh bedana antara riba jeung antara untung tina jual beli sarua jeung jelema nu kapireun beunah nyaruakeun hukumna belum jeung naon jeung orai. Enteun aya bedana antara riba jeung jual beli. Kan ngabedakeun antara riba jeung jual beli cara ngabedakeun belum jeung naon jeung orai. Ngabutuhkeun naon? Ngabutuhkeun kejelian, sing jeli aya perbedaan euy antara riba jeung antara jual beli. Kade ulah salah sangka ada ajengan ge osok ngeclokeun kitu jadi kan sok make leuwih. Ingat belut jeung naon jeung nah ulah kudu naon bedana mana jeung kumaha kapaksa eta mah ngaji kudu rada panjang ngajar ya lamun ceuk ayeuna mah rangkum ngaji mau meneliti mana perbedaan antara jual beli keuntungan jeung mana ayeuna keuntungan kapaleuwih anu hasil tina naon tina riba kudu naon heula kudu ngaji heula urang apa dina katerangan riwayat Isra Mi'raj jungjunan urang kan ningali cenah aya jelema anu silanglang kokojaya kekerpekan dina walungan naon cenah walungan keutih bari di kumaha cenah bari di baredoga jerit kerbek kilit kerbek dawuhan jungjunan jabra ieu jelema naon teteh eta teh anak jelema tukang ngadahar barang riba. Na'udzubillahi min dzalik. Nah, ieu mah beureunan kudu bisa kabedakeun naon ieu. Mata ieu teh tah nu disebut riba teh mana bedana mana jual beli tau. Tadi riba teh aya 101 macam. Heula ieu. Riba teh dibagi 4 bagian. Heulana nu gedena. Yang disebut riba teh. Ya. Nu kahiji disebutna riba qardi. Riba qardi. Nu kahiji. Eta umum disebutkeun riba eta umum. Sarere apal eta mah. Non qardi. Naon ari riba qardi teh nyaeta hiji paleuwih anu tina hasil nginjeumkeun. Sakali deui riba qardi mah nyaeta hiji paleuwih anu tina hasil naon nginjeumkeun. Cing nginjem duit sabaraha 1 juta. Teh aya pangabutuh kuring teh. Oh, teu naon diberekan. Ke di mana mulakeun maneh sing ingat. Teh jadi 1.200.000 aya leuwihna 2% atawa leuwihna 5% jadi 1.5 juta. Teh eta disebutna riba naon? Riba qardi. Ya, ayeuna cing butuh beas, butuh pare, sakumaan, tolong bahasa kita. Oh, tina naon dibere, di mana pulang ke, oke. Ayeuna, kurang arti, ulah, sakitar, sakitar setengah. Taeta yang paleuwih, anu, bijilna tina naon.
tidak dijauhkan arata riba nama kita riba kalau dia nu populer eta nu populer eta kada ingat tadi sebaraha macam 101 pokok nah lah sehiji opat kaya hiji mana hiji ta berarti lo bagian ya lo bagian yang terangkan dan mana lo bagian ya jadi lain eta unggul nah eta anu ngiyemkeun aya paleuwi ingat lain bae paleuwihna teh lain bae barang eta karena aya barang eta heuh dibade minjem duit 1 juta asal palingna ke 2% duit teh berarti heuh dibade minjem pare tah sabaraha tah sekitar asal palingna jadi sekitar setengah gitu berarti si paleuwihna teh berat eta kene teh aya deui paleuwihna teh lain barang eta kene paleuwihna teh dikaitkeun lain kenapa kah ya heuh dibere ngijeuh ku dewek 1 juta teh nah ya mun ka awewe pamumahkeun heula wadah pamjeuseuhkeun di kuring mun ka lalaki pak oret ke diberi dia tapi pak nama ke pak oret berarti nginyum ke ayah ibu lagi beli lebih dikait ke padahal lain duit kan oh neta tanaga sarua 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 karena ayah ibli ibli ya oke lupa itu tidak implik-implik eta lupa bisa cemaka ayah dikaitkan kana gawe ku dewek dibere nginjung 1 juta dan di HP di mana digawe teu meunang kabatur itu termasuk ikatan itu termasuk lawan riba ha seperti kumaha deui dibere nginjem duit 1 juta ngakil digawe di dewe ya buruhanana ulah disawakeun jeung digawe di batur sabaraha maneh tarima buruhan salah sapoek nya di batur mah 60.000 di dewe mah ulah 60.000 50.000 naon sababna parku dewe dibere nginjem duit 1 juta itu termasuk nah, termasuk riba anu kakeunaan ancaman nu tadi teh teh ayeuna nginjemkeun duit geus nginjemkeun duit ke tempo teh nepi ka dirahan nepi ka usum panen nginjem duit teh sabaraha 1 juta ari usum panen harga pare ada yang kata harga pare teh usum panen teh 400.000 sakumaha sekitar kita tangke dina usum panen ya nyampe harga tong cara kabatur 400.000 kedewe mah 350.000 naon sapertapan mana dibari ginjem naon dibari ginjem duit itu disebutkeun itu adalah nyaeta ikatan ayam runtuh teh aya ikatan anu mana ikatan cek bahasa kasar mah implik-implik gitu lah implik-implik anu menguntungkan kasih numere naon anu mere nginjem termasuk sampai disebut jual beli cek nah ayana cek nilainya sebaraha 10 juta kulantaran ayam ngomong baru cair aja nah gitu nah maka kurik nginjem sob nginjem kan bayar akhirnya mah heh dibere ku dewek 1 juta 10 juta maaf ke oyana oyana sabaraha tong jejeng 10 juta kan tina cek tea paling meren kan ukur 8 juta 1 juta sarua kabeh anu aya naon ikatan implik-implik anu menguntungkan palingna kembali ka saha kasih anu ijeuk kan
ada abdi mah relain ngamut ke ieu mah jual beli cek cek awal hargana apa kesalahan ga aya hargana teh 10 juta euy teh tulisan teh aya 100 juta euy aya 1 miliar banyak sabua dan intina mah nginjem naon nginjem duit intina hati-hati ke umumna berlaku di lapangan umumna berlaku di lapangan itulah yang disebutkan Allah. Itulah yang disebutkan dosa nah seperti tadi yang disebutkan na'udzubillah nih coba orang kudulawi jeli nih nu jadi haram na riba satu ayat ijab kabul satu ayat naon ijab kabul lamun teu make ijab kabul teu kudus ribana ijab teh artina biji omongan biji tina letah sinu ngijabkeun heuh dibere ngijab kudus kudu awe 1 juta asal eta iblik-iblik eta ayam pok eta ada pun lamun teu make pok eta ya moal beuteung nyinyen beuli sabaraha 1 juta sabulu kok teu make naon teu make aya ijab teu make aya iblik iblik isuk ning geto mayar ai mayarna teh leuwih tina 1 juta jadi 1 juta setengah balaah make tamah ujung bawa pinak bareng tamah ujung bawa putih gede tuh naon teh dapat ieu mah karumaosan abdi we nu kitu halal lain riba teh eta bedana lu teh jeung naon jadi lain sakadar untukna paluwihna ieu paluwihna nu jadi haram teh bijilna aya iblik-iblik di mana tinung ijil ke gitu ya ada contoh iblik-iblik tinung ijil aya leuwih itu adalah belum itu adalah alam malah dicontohan ku junjungan kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa junjungan pernah kagungan sabetar sabetar ada sapi sapi di kandang kaurang Yahudi lawan junjunan pangbayarkeun hutang kami kaurang Yahudi nyaeta boga hutang sapi dan yas tingkat nungkeun dawuhan para sahabat kaparan teu aya aya oge sapi lain sapi dan tekan sapi rena berarti sapi rena leuwih halus atawa seipat atawa leuwih goreng nya leuwih halus atau aya leuwihan dawuhan jeung eta we sapi rena bayarkeun khiyarukum khiyarukum ahsanukum qadaan numpang alus na diantara rajin kabeh nyaeta jelema numpang alus na dina nalika bayar hutang ke eta alus jadi bayar hutang kudu euy ngaleuwihan kada nanti balik ya ulah motor kumaha motor teh cukup terangan amat geuningan teu meunang ngaleuwihan teh teu meunang ngaleuwihan sateh euy jeung ngijukeun dana apa di imam maneh anu ngijukna hayang mah ya teh ditu kan teh ditu kan teh lain kenal hayang maneh genah hayang batur teu genah kitu hayang maneh tadinya tuh jadi ngaleuwihan ti saha ti anu ngijuk mah eta mah kumaha alus tapi ulah aya iblik-iblik ti saha terengin yang ke kita diharam ayat implik-implik kalimat bijil nanti syaha ada pun tinungi jelma dek ayat kalimat rek uwe kalimat maluihan halal halus meskipun ayat kalimat oke okay. Yang nyambuin 10 juta ya ima abdi ma janji we janji abdi mah dek merek dah sebarah 100 ribu
Dijil nanti saha. Dijil nanti nginjem ke lain. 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 Dijil nanti nginjem. Nuk itu halal. Lain orang. Itu. Jadi yang patah kepaksa. Dirinya perlu betul dia. Kejelian. Kubah beda. Riba. Haram. Aja kan. Kuat beda nak dulu, dia beda nak tahu. Oh, orang tebetan. Sakit bisa. Sakit bisa. Jadi, nu harapan nu aya yang bikin bisa. Tino ngijeuk ke. Ya. Ya, adapun lamun bijilna implik-implik di anu ngijeuk palana ngijeuk aya tahu. Jadi jika sekian sekian kredit sekian si hijau teh ya ibu nek merewe sebulan salah itu adalah mampu pengenal kehadiran bisa di anu itulah salah satu bentuk perbedaan antara riba bejeng lain riba ya. Lain berarti riba teh adalah kada ulah salah kaprah. Sok pahiling kene jual beli. Nah, antara kontak jeung antara nganyuk 2 juta. Antara kontak jeung antara nganyuk. Iya. HP lamun sok kontak sajuta euy. Allah pun erek nganyuk sejuta setengah kira motor, kira mobil. Ya, lamun kontan 12 juta, lamun nganyuk 18 juta. Ya, itu adalah jual beli nu halal. Belum, belum. Lain kawan, lain orang. Mana dapat kita ayah luin? Aku nampak ayah luin teh, karena ayah jangka waktu lain. Lain kena waktu dah iya motor atau HP hargana 1 juta lamun naon kontan mun nganjupa 1 juta setengah silahin rek milih nu mana ah abdi marek mau kontan sok bayar ah abdi marek milih nu nganjupe kuring nganyuk ke dia HP 1.5 juta ka ajeun sekian bulan. Jadi nu 1.5 juta termasuk nu 500 teh adalah itu adalah ladang HP. Benar teh? Ladang HP. Eta sok kaliru, ada kebutuhan kejelian. Osok tiap-tiap majarkan jana jual beli anu antara nganyuk ujian kontak beda itu adalah termasuk naon riba lain etama kurang jeli nah bedakan antara belum jengkau ujian korai halah insya Allah insya Allah asalnya iman lain jual beli nu tadi mah mun kontak sampai 1 juta mun nganyuk 1.5 juta pilih di antara dua. Dapat di mana? Ada yang nyebut salah sahiji, baik. Jadi kontrak transaksi akad jual beli iman kontan atau iman maju buku. Kan mungkin kontrak HPT lamun sel kontan 1 juta, lamun sel nanyu 1.5 juta kope cokot, baik. Tu pakai ayam. Perjanjian itu yang nyokot ke kota mereka nyokot ke kota ngayu kan kena bakal jadi timbul naon timbul pinaun dan kena akhir namun eta itu hukum naan itu tidak orang gitu. Jadi sangat-sangat sensitif perbedaan adalah sangat-sangat noga sangat-sangat anulah perlu ke kejadian. Itu adalah salah satu bentuk jual beli perkedaan anak rejeng riba. Itu kakarek berbicara riba nomor hiji riba konti, riba konti itu nyata riba nomor teh riba
ngijeukeun hiji barang tuluy make aya naon implik aya leuwih nanti ka implik-implik nanti saha tilu nginjeukeun kita ya sakul nginjeukeun kitu nu aya implik-implik teh teu abdi mah nginjeukeun pacul tarajol nginjeuk pacul namun pacul, namun bedong, namun motor, namun acung. Huh, di mere ngijem ku dewek, eh pacul. Kan mane kudu mere duit, aya kaingetan ka dewek. Eta malah ribat, gitu. Jadi artinya ngijem ke naon, tak itu. Ya rambe, eta maka asuhna teh lain ngijem ke. Nginyemkeun make ladang, nginyemkeun motor, nginyemkeun pacul, nginyemkeun bedog, teu make ladang ngaran nyewa. Heuh, dibere nginyem motor teh silai kudu bere naon? Bere duit ka derek, naon aranna teh? Heuh, nyewa. Heuh, bayana dibere nginyem pacul, bayana nginyem dibere nginyem baju panganten. Ya kan mana yang kudu bare naon? Bare duit, naon arena? Halah, tak itu dulu. Gitu. Jadi nginjem ke naon satu. Aduh haram. Aduh, temenan pake implik-implik. Sabab kalimat nginjem ke dina bahasa Sunda ayat tilu harti. Kalimat nginjem ke dina sebarang harti. Aya tilu harti nginyumkeun teh. Hiji aya nginyumkeun teh nginyumkeun hiji barang nu dipulangkeun teh adalah datiahna jenisna barangna eta keneh. Cara tadi nginyumkeun pacul. Nuhun naonana pacul lain. Manfaat tina eta pacul. Nginyumkeun eta make iblik-iblik teh haram. Nginyem ke eta maka iblik-iblik teu naon teu haram ya kadua nginyem ke teu nganyem ke hiji barang anu eta barang teh ingat ya teu dibalikeun deui barang nu eta dibalikeun deui soteh barang anu sebanding jeung contoh, orang nginjemkeun pare, sakuma sakintal, begitu geus nginjemkeun, ari mun dipulangkeunana pare eta teh lain. Aya lain eh. Geus teh aya pare nu sejen, kan seimbang sebanding jeung mana? Jeung eta. Tah aya kitu nginjemkeun teh. Katitu, geus dua, katitu. Katilu, kalimat nginjemkeun teh adalah kalimat anu barang nama eta keneh. Nah, yang saeutik euy. Inya masahan. Cing namut sakun. Inya prata. Sakun. Durang mah. Jadi bahasa sok menta sakun atau kijem sakun. Yang ijo menta mah bisa cerita. Nah sabunnya iya, kita sesaran yang dikembangkan dari sabun eta kan gitu, lebih digantian di sabun itu saya ngiju masa ayo karena ngiju masa ada tuh, kita gak mau ngetan udah kok tapi begitulah bahasa diurang tak, no mata tadi mau disebut ke riba ngiju ke hiji barang kamu sejen pake ayah iblik iblik pengertian nginyep ke anu jadi ribat nginyep ke mana? Nyata nginyep ke nu nomor 2 kumaha nginyep ke nomor 2 nginyep ke hiji barang tuluh anu ke dipulang ke mana teh adalah sebanding nginyep eta barang nginyep ke duit 1 juta deh. Apakah duit eta keneh anu dipulangkeun? Ya lain dari kita mah dipulangkeun deh. Kita
Tah minjemkeun pare. Tah, apakah ayeuna barang eta keneh anu di bulangkeun? Lain, lain. Tah. Eta aja minjemkeun baju, minjemkeun baju. Apakah ayeuna baju nu sejen bulangkeun teh taun eta keneh? Eta keneh itu beda. Tah, nu dipulangkeun barangna eta keneh. Tuluy ayeuna dina waktu dijawabkeun itu make implik-implik. Nu kitu teu haram. Anu haram, anu riba nginjeumkeun hiji barang. Anu di mana dipulangkeun deui teh adalah lain barang eta keneh. Tapi barang anu seimbang, semisil, sebangsa. Sebangsa eta barang kardik. Ya, malah kalimat nginjem diurang masuk aya bahasa nyeta jual beli nganyuk. Aing maneh ayeuna teh meuli eta beas mun mun nginjem mun ngecelok gitu. Tapi kapan nganyuk teh adalah disebut naon? Nginjem. Ya, namun kadang-kadang kan gitu. Kadang-kadang artinya jual beli anu sifatna anyuk jeung basa ayeuna mah kontan cash. Lamun anyuk nyicil karena kredit kan gitu kan cash and kredit atau kredit and cash jeung basa ayeuna canggih nah sope kumaha maneh pas sekolah nah nu pentingna mah pengertian riba teh sing jeli bisa ngabedakeun antara naon antara orang itu kan terperang, terdak sekarang minyak tinggi yang ke dalam nawan kita teh, dalam haram itu berbicara kakarek riba nawan, korbi nugede nawu, induna pokona riba itu sebenarnya, kita disebut ke riba nasa, jen riba aliyadi, kayak diterangkan mudah-mudahan banyak umur, kakarek hijau. Hiji eta oke kapok-kapok kurang kesenawan Ismaili gitu maka kadeh haji tano oke kuningan osok yang keringan supaya keuntungan hijen ke mana jen kumaha carana penting apa naonana apa carana Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa barik wa sallim amin ya Allah ya Rabbal Alamin Allahumma rabbi ma'alatana wa'adidana liyamqa'na walhamdulillah ala sulliha wa la'un bila inna ya'adidna wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam al-Fatiha. Alhamdulillah. Alhamdulillah.